Ret kanu ting rariung, ting peledug udud, bangun nikmateun naker. Sakilat si Darba ngabelesat muru Rasim anu keur bongoh. Hiu, jedak we. Punukna ditimpug ku leungeunna anu disangigirkeun. Koceak dengek Rasim, teu sirikna ngajerit maratan langit, ngoceak maratan mega. Ngarasa teu tahan nyangga teungeulan ujungan nu datangna ngabongohan. Aduh. Lengerak we. Rasim teu inget di bumi alam. Kajajar teu beda we ti nu geus leupas nyawana. Teu lila beh manggih cinyusu anu dibalongkeun handapeun Kiara. Awi pancuranana geus ancur taya urut-urutna. Caina ngalemereh limpas tambakan batu. Anggar herang ngagenyas saperti baheula ngan sakurilingna barala pangpung-pangpung pasolengkrah ngahalangan jajalaneun. Tah, paranti mandi baheula. Mang Deko ngagereneng nuduhkeun. Nu sejen ukur ngareret tetep ngabige taya nu lemek sakemek. Gumilar nu harita pangpandeurina rada lila oge neuteupna kalebah dinya keur nginget-nginget tapi luput pohoeun deui. Sanggeus ngaliwatan jalan nu disengked dihambal-hambal meunang nyieun Mang Dekong baheula. Jog sarerea ka tempat nu rada datar. Mang Dekong ngajengjen nempokeun kalebah imahna nu ayeuna ngan kari urutna. Taksiran geus lila ambrukna. Nu katempo ayeuna ukur hunyudan awi-awi barobo we beueus lalukutan.